Dia
Ngenah tuh bangun pak pula mau nak panggil lagi di Bandung. Tinggi sekali
kepentingan. Iya. Iya, hayang ngono. Siaran di mana eta ayana? Ai bakal mandi kok ngomong pas kitu. Rinjing mana, rinjing mana? Atuh pupu sianan dana di mana? Rinjing mana, rinjing mana? Nges rinjing, buaya di samping enak, najidit. Nih, bebeja. Wayang mana, wayang mana? Atuh pupu sianan dana di mana, wayang? Pohon, budingan. Gawa pentil, gawa pentil, wang cacewa. Ngepel gayu. Salah. Orang nyambung. Hah? Teu nyambung. Teu nyambung kumaha? Gawa pentil atuh cek urang Jawa. Atuh wong cacewa. Nyekan nyiru. Ya, bodoh. Lain salah. Gawa pentil wong cacewa. Apa kok? Naon coba? Hah? Naon coba? Centong. Ya, aduh amat. Ngomong-ngomong soal semen di Garuda. Iya. Ibat sih. Nggak kebah untuk itu hujan mah hujan. Iya iya. Goblok penyakitnya yuk. Anu tadi teh yuk. Ngeplengkung plengkung. Tuh lihat tuh batur-batur kamu sudah pernah berhenti semuanya. Kenapa kamu nyeplengkang plengkung? Mending si rek cang-cang mojokna. Hayang mah. Hayang mah pohoe kan bae. Sarua jeung mama. Haai. Patesan embe pada reuneuh. Oreng. Oreng mah urang pergi ieu manehna mundur. Salah satu salah. Salah. Pragang pindang. Tah, kapan jauh. Sebab atau di pragang pindang. Sebabna kumaha? Atuh dipikir be kesorangan teh. Kunaon? Atau ke setan lalu tapai di berencai atau mula hirup-hirup geblek. Asal saat di berencai. Mula hirup. Atau mula hirup. Pedagang es gak kuari meloba salah nak. Sebabnya? Atau dipikir ke seorang es nggak gelontong. Digepukan kemana? Atau mula ngelawan. Laman mamang digepuk. Ah, laman mamang. Ih tawuran aing mah. Demo. Demo. Di sana gunung, di sini gunung. Terus. Tengah-tengah Pulau Jawa. Terus. Wayangnya bingung, dalangnya bingung. Seperti penonton bisa tertawa. Sah, nonton kerikan mamang. Ternyawai. Set. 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 Batik kayak segiro sablang. Tepat terus kayak sedih gitu. Atau sedih atau kira-kira bebet lah. Sup, sup. Orang makan mandi. Di itu bernopi. Di mana? Itu di pojok. Oh, di warung Teh Sarma. Nges, orang membagikan ceker. Ceker naon? Ceker tumbila. Di mana ya ceker tumbila? Oh lah. Kadikan. Buat hatimu kalau kau tak perlu untuk cepat kata ayah pepaya, ayah kestela lamun bahasa Jawa nak ayah gedang lamun bahasa Sunda nak rancau oh gitu bener mamang daripada ngeledan melah iya iya kampung nak kampung petir kampung petir kebun cau ya. Alhamdulillahirabbil alamin ya walimatul naon ngaranna aurus pangajenan aurus pernikahan nya bapak hajat keur nikahkeun nya ngomongna kieu cenah oh kumaha coba datang kae maom dolar ka ditu ka Cembeh nya ka Ceruas heeh maom dolar cenah wayahna poe minggu mah ka malam Senin tanggal 15 lamun teu salama kula nek kawinan nek ngawinkeun anakna ya teu nyaho ngomongna nek kawin kula nek kawinan acak bapana tah heeh
datang ke Cembe. Oh, datang ke Cembe. Ulah kawinan. Ngawinkan anakna. Duka, ulah ngomongna kawinan. Atuh misalna tas di kawinkeun saha? Anakna lah apa anakna naon-naon? Isingkat pan buru-buru. Oh, bapak hajat ke kawinan. Nek ngawinkan anakna. Huh? Anakna dikawinkeun jeung bapana. Idi. Lah indungna teh teu di mana ya dusun? Sekalian manehna bari lewat ke pamarayan mawa jago kujeng bebek. Sekalian liwat ke pamarayan. Tos balik di eta tuh di kulon Ciluas, mampir ke pasar pamarayan. Mawa bebek. Balik kotok jeung jago bebek. Jeung bebek. Nya. Setiap kurang datang jeung sorangan. Nah, dipuncit urang bebekna. Dasar. Oh, bapak hajat pas di Ciluas. Pas di Ciluas. Mampir ke pasar pamarayan. Meli bebek. Meli kotok jeung bebek. Nya. Setiap datang urang jeung sorangan. Kaul gitu. Oh, kaul tah. Dipuncit. Dipuncit teh mamang. Kotokna. Mamang. Eh, kumaha mamitina sia ye bebek? Mamang. Oh, bapak hajat. Bapak hajat. Meli bebek. Meli bebek. Jeung ayam. Tak. Oh, jeung kotok. Jeung kotok serua. Setiap urang datang jeung sorangan. Dipuncit daek mamang. Urang mah dipuncit. Oh, bebek jeung kotok mah hirup urang mah pae. Yeah. Menahan bebek. Alhamdulillahirabbil alamin wa syukurillah wa tasarifah. Ih, kapan mun tasarifah nang ieu teh? Es. Mas Bobo. Mas Bobo. Bobo cantik. Orang doakan. Orang doakan. Oh, semoga-moga panjang umur. Amin. Diparekakan rezekine. Jawa. Diadoakan belaine. Jawa. Ah, atuh aja bae urang mah. Atuh. Sunda jeung Jawa. Oh. Setiap setiap bedung ditabuh kon berburu. Ya, Bet. Geus urang nak pake samping heulan. Oh, di dieu mah. Isin. Isin ka urang petir. Oh, di dieu mah loba santrina. Alhamdulillah, masalah sama make samping make samping mah urang mah Jumat kemari gara rajin. Urang mah geus di jero masjid bae setengah genep urang di jero masjid. Jauh, tampil amat mamang. Ih, batur-batur mencan pada datang urang mah geus datang. Tapi di dieu mah lamun budak leutik teh nya, budak kolot dah budak. Lamun ada budak leutik di dieu mah temenan. Temenan. Ada di mana horeng? Ih, ada budak leutik moal meunang di dieu mah dilarang. Atuh dipikir ku sorang kumaha sih? Ada budak leutik. Ada budak leutik atuh moal meunang di dusun. Oh, ibadah. Atau urang setengah genep di jero masjid. Rajin. Batur-batur mancan pada datang urang geus datang bae. Mesti ketinggalan. Oh, jadi memang di jero masjid eta beberes. Beberes urang nyapu pengaruh kerajinan leungeun, kerajinan tangan. Atau aya sendal bagus apian. Itu mah ngabot-ngabotkeun dosa dusun. Oh, nyaho kana dosa mah nya. Eh, urang ka jero masjid nek ngentengkeun ieu yo. Ngentengkeun dosa. Ngentengkeun dosa. Ya mah nambahan. Alhamdulillah urang mah di jero masjid mah. Deur batur datang saurang geus setengah 11. Tengah 11 batur pada datang. Mamang nonggeng keneh bae. Urang mah keur nonggeng. Geur ngawirit. Ngawirit bari di masjid da budaya tasbihan. Geur sujud. Keur sujud wudu urang mah boga wudu. Tekukur. Tekukur manuk tekukur. Tepakur maksudna. Ya teu tepakur mah jero kula tekukur. Moal. Kenal mamangna eta di jero masjid. Heeh. Urang ka ditu. Oh, nonggeng bae. Nonggeng bae. Heeh. Urang nyeri beuteung. Dusun. Udah teu modar bae teh di jero masjid. Waduh. Lah kitu lah. Sasukeun atuh. Atuh sasukeun mah. Atuh. Ngasup mah geus ngeunah. Ahli ibadah. Mama. Ayah. Mama pakai samping mah kanaon? Hah? Mama pakai samping. Pakai samping dusun. Aduh salah pakai sampingna. Ih, pakai hempak. Hempak, hempak. Ngarusa. Eta samping engis ajur kitu di bobok ya. Ulah ngicinkeun dusun. Agak letik.
Wari. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakasih maot. Atuh duka kalau penanyakan si Mamang tadi. Orang nanyakan aran ya, sorangan geus kenal can kan jeung kula tah. Anyar pirang ge karek penting ning. Karek panggih doang. Emang Mamang boga aran. Alhamdulillah. Saha? Abet. Kumaha sih? Ya kula ya. Atau saha? Abet. Ya Allah. Kasih saha aranna? Oh, tuh garan berapa besi di puasaan kurang petir. Tiba-tiba ngambil cabang bayi. Ayo makasap busuk. Gue lain kasap eta mah. Rusak. Rusak itu penting. Ari keur beurang. Ajur. Buh, atuh mah menyakin. Ya. Saha? Oco-oco empreng-empreng. Ya. Oco-oco. Empreng-empreng. Singkatna. Mang compreng. La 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 la. La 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 la. Mang Compreng. Nges kenal sia? Alhamdulillah, Mang. Kenal. Nges apal meureun? Apal. Setiap celana ungu, sebelahna warna beureum, eta ngaranna Mang Compreng. Pamajikan sorangan janda, pamajikan urang janda. Terus urang nganjangan, Mang. Aya urang nganjangan, budak di dieu. Duaan. Laju. Tak urang ngintip we kana jendela. Pelak lelit we. Berapa lupa ngintip? Ih, kurang kan ngintip ceng sorangan. Tak, nggak surang ngedengekan deh. Neng, oh. Emang selakinya di mana? Ih, tuh selaki aing mah geus pae, jaga tinggal cereme. Pae, jaga tinggal cereme. Pemajikan sorangan, neng, selakinya kemana? Bukis rumah bae. Aing mah selakinya ke tinggal jambu. Cereme jeng jambu. Mending jambu na hiji ngin cereme na hiji mah, eta mah dua truk. Patas pae. Oh, berarti neng janda? Mohon kakak. Kula mah ngintip ya di buri. Mamang aja kula. Oh, aja sorang apa? Kurang ancap-ancap ya. Dicekek cekrek. Pae. Atau pae. Udah. Panjang na. Kayak hiji na dicekrek, kesolong cekrek. Pae. Pae. Sampai tengah. Nah. Wari, nah. Saya baturan opat. Opat. Nah, gitu. Siap boga duit. Boka, seberapa 2.000, siap 2.000, aing 2.000, tak nges kia baik cek aing dah, beli kartu lupa aing beli kartu kartu gapletnya gaplet atau nges di jero kuburna namen RTN baik cek aing dah di dusun atau kenapa saya opat jadi memang ada memang compreng mohon rek hiburan aing dah dukumah hiburan anak lalu make lagu iyo. Bema. Lagu dangdut. Kabut. Tadi teh tak saweran teh, naon ngaranna? Saweran. Tang durung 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 dung dem. Tak dung durung tak dung durung. Ketak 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 ketak. Jadi memang kabita di tadi ge. Kabita urang mah nguget bae tadi buri, nguget bae aing mah. Kan hayu sian, kan eureun mah. Nguget bae aing mah. Jadi Mamang nek ngahiburan. Nek ngahibur Bapak Hajat sekeluargi. Terus urang nek ngahibur. Ngahibur kumaha ngahiburna? Ah, nek menta lagu aing ieu, laguna lagu dangdut. Nek kumaha? Lagu Roma. Nek kumaha? Lagu nek sungguh terpaksa. Coba. Aing geus siap. Naon cenah? Iya. Ya. Bapak Hajat nanging sebobo. Kepo. Bener sih. Nek naon ka Polsek? Nek naon? Kepo anak setan dong. Mami tina mah lembut. Berang dua kali ya. Teh lutik corong anak. Ulah gitu. Yeay. Nek naon nanya kenalan mah. Ngomong. Tanya. Sana mina. Ane no. Gede ini. Nani no. Artina. Oh, bohong eta mah gitu. Bagus. Bagus. Hei, ih. Naon trak-trak kalina wae. Yo. Amis jambu. Amis jambu mede. Ih.
amis jambu air. Jambu kletok, jambu air. Terus? Sisi montok. Dicong-cong. Oh, iya. Yang bisa. Nah. Aku mandi. Iya. Sahana Mina. Aku mau nanya nih, seri. Atau itu. Ngomong nih. Cekal. Tanya. Saha Lamina. Gerak tadinya. Beda ya, Mak. Mama yang nurutan, Mak. Eh, Mama, udah digoda. Udah. Gapro. Tanya ke Mamang. Naon? Awat. Ditanya aja ke Mamang. Lu udah sama ngomong. What? What? Ari wat eta naon? Wat eta naon? Suhu-suhu di dieu maling kawan. Naon? Tanya deui. Wat sih ada cidah. Welcome back. Naon? Meser tuh sih dulu. Meser. What are you going to do, sir? Wash me, sir. Orang Inggris berarti. Orang Inggris, gue ketik kunci 10, 12. Iya, mau orang Inggris dan nggak ada kunci-kunci turunan. Atau turun di Kuetan. Oh, di iya di Irian. Di Irian apa? Atau orang Inggris kapan? I don't know No. My name is Lala. Lala. Kereta habis. Lala. Bisa nyanyi ya gitu. My name is Lala. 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 Judulnya Allah kecumpet aja ya. Bagus itu. Sip. Nah, juga. Oke, DJ, nyalakan. Nyalakan orangnya. 1 2 3 4. Mama.
hayang kawin. Ya, kok hayang kawin aku kira-kira kayak pusing, nah, ya teragu tadi. Hayang bagus.
naon deui. Antum mau nanya tutupan mata anak lo ditutupan. Tutupan. Oh, si dan gelombang bagus nak, yo senior. Urusan buah kau mah kecil. Hey. Sigana matana teu katempo. Mun puguh mah. Oh. Ieu baju ieu mah Neng. Nya. Ieu mah kentang. Deuk ka mana Neng? Saha salakina? Saha? Mang Compreng anu jelebana goreng teh. Nu irungna deng irungna pesek. Matana dulu pamajikan geus kieu panengna bogoh
Oh. Eta ka lebaran mah. Preng. Aa gitu jeung. Teu apreng. Waalaikumsalam. Lampes. Emang eta sah gitu? Pemajikan mah mah teu rata. Ih, nyara. Kiraan kawin aing. Udah gitu lah menteri diarah, diarah ke pula. Sok diarah. Gantian mah duit ulang lah. 2.500. Di. Mas kali 2.500. Tuh yang di pangku goreng ya. Tuh yang di pangku. Yang di pangku. Yang di pangku. Atau ke mama. Bukan murim. Bukan murim. Ini segera. Nyaran mamang besi kita tempo angkat angkat dua coba di seret dusun deh anak babu mereka ai buka pemajikan kau sih dusun sia di satia satu ulah nyontok bentuk bener atau ke pemajikan mah yo pemajikan batur dusun kuliah pegel ya tetas ngoyos tersandur burung kita eh mama rumah tangga doang teh tentrem mah mah sih pas siapa mah nunggal poenya masalah kasehatan mah kieu bae be boga anak dua digadekeun hiji atuh mamang digadekeun bae ji atuh kana teh tapi bebas digadekeun ke mama digadekeun ke urang 2.500 enteng mah eta anak hiji nu digadekeun ku mun kula mah neng mun kula mah buka sal kitu mah lah ngagadekeun anak mendingan mentok pepegatan kula mah. Woy. Gosip tetangga mah dusun enggak bener. Atau gosip atau kira-kira be. Tapi tetap pegatan. Kebetulan hayang enggak budak ieu. Sorangan hayang. Heeh. Wah, teh kai sia. Di dusun rumah tangga kan tentrem sia lagi kita pegatan. Atuh mamang teh rumah tangga na awet rajet. Hah? Awet rajet. Atuh awet rajet teh rajet sia mah kita pegatan. Isuk pasea beurang mararasa bukna. Yeuy, eta mah paling cocok. Beurang pasea. Neng, saleh baseuh beurang bukna. Caplok ke mamang. Yo. Lima kenaun bae aing ngeulekan di mana-mana. Keur ngejo puguma usuluhna, usuluhna. Pangalakeun suluh coba jatuh ka deuleuh jeung. Suluh ieu lain. Nah, suluh. Ieu suluh lain.